Alhamdulillah. Ini takut sebabnya. Oh sebab pagi deh. Pagi dia nikah. Pagi dia. Nikah kon. Asal sampai kawin dulu. Kawin ke anak-anak. Ya, jadi anak kan abrok tuh pagi dia teh. Biraku jah. Terus abrok kamu apa yang bohong kai. Ya. Lain ngomong coba di laut atuh. Di laut. Dia sesasumbi sesaom. Alhamdulillah. Ini ada habis.
Muatan goblok lila. Di dieu teh lain make eta. Make naon? Mutu. Udah sempurna teh kayak ngomong tinggal itu banyak anak di bawah UMR. Nah, di bawah UMR dikurangan. Goblok siapa? Cuma demo. Alah dina amarwan kesutanya jeung biasa dongkap ka dieu ka pangulungna Bapak Haji. Haji J. Sakulawargi. Ya udah tuh kalau mau ge kudu kenalan heula. Oh, kenalan. So ayeuna kuing ditanya jeung Neng Balan. Mohon sa. Ari euceut teh sabenerna namina saha? Siti Sondari. Saha? Siti Sondari. Siti Sondari. Ya. Atuh kumaha judulna jadi dipilah-pilah. Oh, panggilan nama Dadang. Ampun, ari aja kawin di mana salaresna kan jadi seueur nu naroskeun. Urang. Ari sadaya mah di dieu teh biasana mah nyarankan teh ari tukang bodor teh cenah urang Bandung leres. Urang. Heeh. Utang aing teu belum KTP nya aing teu nyaho alamat sorangan. Aing kurang mana sebenarnya. Tanyakeun Bapak Haji yang juga nyahoan. Emang pernah naon Bapak Haji? Ih, pernah dinyerikeun. Pernah dinyerikeun. Ya, lain terus cenah. Eta ngadenge teh pan ari teh ujung teh cenah pernah di angkatan laut. Hah? Pernah di angkatan laut Ya Bapak aing eta mah. Bapak. Bapak, dia Bapak aing angkatan laut. Buset. Sentara goblok. Sentara. Sia nyaho teh eta laut mati anu di timur tengah. Laut mati anu di timur tengah. Heeh, Pokoknya apa kan udah terkenal eta mah. Nyaho. Eta teh Bapak aing ngabunguna. Ya, kumaha judulna eta laut di Podaran. Ya Allah. Buset, teh aing buat Wia, nyabat lengan awewe ya. Ya, nyabat lengan artis ya. kan bukna hurung cek juga lampu ya. Betul sok api-api aja. Abang kena usum halodo. Nah, Di luar wae meureun moe. loba teuing manteng layangan teh kitu. Ampun, teteh menyesai bajuna loba kembangan juga taplak meja. Memang kumbangan taplak meja hungkul. Saya itu tinggalin Di jarak. depan orang pas di mata maka teh ka Pak Haji Walim heula. Aditu. Rasa teh dasar aing pang alusna. Heeh, Aing asup ka ieu mah buset sarua jumhor teh. Era kuat sarua jumhor teh. Aing ibu padu da baka prabu mah sarung kursi aing. Alhamdulillah. Ih, alis serina. Itu serina. Kurang. Tapi wirna nepi kana jeli. Yang teuing atuh. Ya. Ya, eta bajuna bahan alis juga karpet musola. Ye, sanes karpet musola tuh. Buludrung gitu teh. Buludrung. Ganti ku bulu kelek atuh. Aduh warna cing raringkel. Oh, nah daripada bulu. Is goblok. Udah ah. Ya itu cerita tuh. Naon? Cerita nu eta. Dari tadi sangai wa kepoh mun setan. Itu panganten urang doakeun heula. Bapak nanti cendakeun. Ya nyaho alhamdulillah tuh nulis cukup aset marene kuat pantes teh. Dikembangan pantes. Jarek teh dikembangan. Oh, Kayak balik video gua dikembangan lah. kembangan. Heeh. Jadi alus segala konten. Itu urang kembangan maneh. Urang bari curi. Oh, udah meninggoy, kemudian meninggoy. Macam ini tegai menikumpor umroh. Apa di mana di bandara ada micetnya. Bisa enggak Gapura. Gapura kabupaten, meureunna. Jangan jadi ke sisi jalan di bandara. Alah, tingana. Ya, panganten teh urang doakeun ayeuna nu geus jeung asa pantes karene. Oh, pantes. Di Pertamina. Di Pelamina, pakai di Pertamina. Itu tempat diupangan teh. Oh, kadurung meureunna atuh Pelaminan. Oh, aya tah si para gempong naon eta. Pertamina mah eta, di Empong. Eta mah SPBU setan. SPBU. SPBU teh singkatan. SPBU singkat. Eta teh singkatan nyaho bisa. Nah, baru-baru tanya. Ye, bahasa panjang disurentan. Singkatan teh bahasana panjang, disurentenkeun. Jadi SPBU singkatan. Nah sih. DS-na kan solar. SPBU. S-na Solar. P-na P nama premium. oh, desok aya dagang. Heeh. Apa
SPBU. Ayeuna uyup usia. Oh jangan naon hari ini. Waduh uyup bae ditanyakeun bari uyup. nuhun. Nih ayeuna Jangan sampai lupa tak kencang. Ya, dosa alhamdulillahnya pakai nama kadang-kadang si teteh buat halus alok lebih lah. Bos kawin mah rajet. kumaha maksudnya? Ye aing lagi buat tebikeun ka mall susu teh lamun sare. Lamun angkara kumaha cenah? Mun angkara bae. Jika nu paseanya ka diri makanan. Mun nyanyi tamblok. Yo penting lagi. Ye, nomor lah tuh bawa box buka budak patetes kan, buka budak mah. Budak kayak musuh. Bapak nak curi. Wah. Miluan. Kenal. Bener. Masuk saya jalan ke budak. Dan dia budak, jadi bapaknya. Terus? Budak pada sajam dan juga beres. Bapaknya mah can bijil padon kue, can coplok. Agak hantel weh. Can coplok pepentil mah. Pakai hidup coplok. Naon dia? Eta bulu. Pakai jeng coplok bulu. Bulu susu. Tinggali ini endah, ini seueur kembang. Ya mohon da ieu mah atuh pagi ge nu hajat teh ge. Aing baheula keur kawin boro-boro pikiran aing mah. Coba heula. Aing kagerebek di kebon jauh. Kagerebek. Usaha. Ku hamsip. Beri ku hamsip. Hamsip. Ku hamsip. Kumaha emang caritana? Aing digerebek. Pedah naon? Aing nyahoan berenang. Nyahoan totol. Tatal teh naon? Totol. Alah tinggal cum di pulang anting tuh juga istrikaan. Pulang anting wae juga istrikaan. Asaga sarua lamun aya cucu paku sukuna. Paku. Alhamdulillah beuni geus balik deui wae ah. Alhamdulillah pokoknya mah. Rob orang teh sing ngine bisa dieu. Pokoknya ayeuna goblok tengah peuting mau kabuka. Lain dah. Euceul ditanyinen. Lo bisa. Buset kan boro-boro. Hei, batur mah kieu teh atuh kecil. Boro-boro. Cikan atuh. Hah? Cikan. Orang ini heula. Heeh, ai garang-garang sini mah kudu aniprek atuh. Ini banyak anak di bawah sumur. Modar, anak di bawah sumur mah. Bawah umur. Ulah nonjol teuing. Panas, ya ulah nonjol teuing. Bapak hajat abi lamotan. Yeay, manya bapak hajat abi lamontan. Sing balik atuh manya teuing bapak hajat abi lamontan. Kumaha emang saya memang gitu. Ganti-ganti nu sejen ah. Deungeunahkeun eta mah ganti anu Munggoy. Dina impusan. jeung dina impusan atuh. Hayang gering meureunna. Dina impenan. Impenan. Heeh, akitu. Aduh sakitu sakieu. Sakitu endahna. Emang harus diganti eta? Lain geus diganti emang kudu lagi pas kitu. Rek nanya. Coba. Kanyut bae. Semaang salah bae ah. Atuh sing bener kanyut-kanyut. Rambut. Rambut. Ngerun bae. Ini lagu eta mah salah bae ah. Salah wae ganti atuh sejen. Lagu jaipongan baheula teh ya. Coba. Di dagoran di pengkoran. Modar banget. Di dagoran, di pengkoran. Sanes di dagoran. Masih. Di antosan, di pengkolan. Itu. Terus kunaon. Kembang suwi. Suping, mai. Apang Janji pahet pisan. Iraku didurung mas. Mas. Kapopohong. Oh gitu. Hanya jadi durung masa atau Paling buatar mah di jendela. Ece teh warna banget ece teh geus
begitu putih tua. Hah? Begitu putih tua. Oh, tereh bororo. Tua. Ayeuna di duruk masa sorek naonan. Jadi kumaha babangetan aja. Jadi duruk masa. Lengo deui. Di tempoan lain deui. Panas Betul. penasaran atuh. Panas. Penasaran. Elek tuntungan. Elek esek. Elek Pinjam elek tuntungan atuh. Ngarusak aja mah. lagu zaman ayeuna we. Sok atuh. Beberapa zaman ayeuna mah aya. Anu suamiku tergilas truk. Menyatui suamiku tergilas dan truk. Suamiku tergila-gila. Tergila-gila meleng datang truk. Jadi gitu cari tanah eta teh. Aing mah ya we mana sih ngapakeun lagu eta mana kamari. Naon? Ngapakeun lagu naon teh? Pake naon? Jokot pinggir ngombe tawon. Jadi pinggir mana mumat gitu. Aci kampe kaci gigi. Susu kopek gegelan. Jeung susu kopek digegelan. Begitu. Sing bener atuh aing lagu teh. Anu Karawang tempat berjuang disusul kota Sumedang. Karawang zaman sekarang susuna saged gedang. Karawang zaman sekarang susuna sagede gedang. Tahun Kabayang lalaher meureun sabujang. Garut jalan Sumedang urut bisa udah. Nuburun teu bisa udang. Kudu dipabangun ku tatangga. Wih ke boga. Naon? Kini-kini dina jumlah baju berem dipoekeun. Nini-nini rada keblek rek dibelem kedaekeun. Ampara ini tukang warga yang bunga di belum. Kecuali siapa yang dari ini kok aing di belum. Nuhun. Aci haur, kaci haur, aci amis meser bubur, balalaur, balalaur, jagung tinis tina bujur. Balalaur sini. Nyambut hilis dina. Utawa sado tempat berenantosan ilebe Dumejok di baju susu tadi gendor Aduh, kunaon mah jeung teu di baju. Maleng ya, pan mana kamari boga lagu nang ngapalkeun teh sapopoe Asih. sagunaan ngapalkeun wae mana Aya, pokoknya mah loba lagu mah sebenarnya mah jeung. Loba. Nya loba atuh. Model naon teh? Lagu naon teh baheula jaibongan ge aya. ya boga nu mana Sirikna kasaban wangiap di jujur ngomong pacinjeng. alah tong adieu pa bersih sambat Alah aja si aja. urang maresep saya budak Watarium asa di panti asuhan asa kesantunan anak yatim Di lobanya. Alhamdulillah aja sakitu oge. buat ngahujar kok mesti itu mau ngahujar juga sudah ngajuru nah berapa sieun sia Kunaon? itu dihak aku anakna Naon? Nah. juga hampir Ya lain aja. Hah? Si ibu mah eta teh rarasaeun. Ah. Rarasaeun keur lalajong golek meureun. Kan aja kan jika golek pang sisina. Doa Urang-urang luas tinggal di budak kayak gilanin bunga sekarang kerjusu Lah. Boleh digegelan atuh meureun. ada di gegelan Ieu tadi teh aya eta si aja. Nah. Si Pak
rombongan Pak Haji Walim. Yang dipang nyanyikan. Kan Oce bisa nyanyi. Beri dipang talkinkan. Udah ambil. Sekarang nyanyi Ram. Nyanyi ya. Si Teteh, no tadi Teteh naon si namina? Teh Dewi. Teh Dewi. Teh Dewi aya keneh Teh Dewi. Bos emas. Bos emas. Iya, ayo di Jawa setengah Jawa, banyak pasti jualan kami kumanehna. Teh Dewi sok mah ka dia Teh Dewi. Laguna yang naon atuh Teh Dewi? Aduh Sap, nyanyi lah. Naon sih lalaki eta? Nyaho arwas wae. Goreng pantun teh. Pokoheuh kan. Kasaha? Tukang organ. Mana sih nya? Teh Dewi teh ka mana nya? Sap. Geuning ieu sarombonganna mana mah tadi teh? Tuh, aya di ditu tuh laguna Teh Dewi teh hayang naon teh? Teh. Ulah Depok. Oh, Depok cenah. di sini gobos kumbe. Siapa dulu kakak Teh Dewi? Kan apa kan? Yang burung kan? Ya kali ini satu lagu ya, terbiasa satu. Oh, nyai ngaran-ngaran artis pas orang kudu gitu atuh, kudu mengundang. Ayo lagi satu lagu yang sih yang punya coba yang coba. Tapi beda sih si Nadia, nya si Nadia yang lamun nyanyi keharap dia makin Nadia keharap. Ayo kembali. Jangan nunggu saya kembali. Saya pagawean anak. Karek datang. Arek datang. Batu dipanggil nggak aja. Itu Saya belum mencari. Arek kita harus ke. Ayo kembali. Kembali. Nyanyi lagi. Juga MC organmu karek anyar teh kitu kan. Balik lah. Balik lah. Atuh bubar. Ayo sak. Ya, buat banget. Urang eta lah hiburan Teh Dewi. Jadi gelis. Oh ya, tak para teh kan. Tenang ngaran teh. Camel. Mun bahasa Indonesiana naon? Bahasa Indonesiana sama nyung kedil beneran. Mana itu bahasa itu lagunya nyungkan dia. Dengan durang. Oh, bahasa Indonesia camel mah. Awal. Banyak enak tidak punya Abu Rizal. Mau Abu Rizal Bakri gitu. Ya, kurang bakal kayak seumur manggung. Benar. Bisa wer kupin ipin. Pipi. Tadi. Dong sama hati Malaysia. Lain Eta teh Pak Haji Walim. Oh, sebabnya upin ipin. Eta ya tulisannya dekat pundung. Nah. Betul. Dan siapa Haji Walim ya? Teman dia. Ari jadi awewe, jadi artis kudu boga ngaranna teh naon teh harga diri atuh ceuk. Beak wae kabar jual tuh ngelanjut teh. Leo coba jangan memperlihatkan itu ke semuanya bahwa Oce teh tilas. Tilas naon? Bapak Oce teh tilas ublang. Ublang. Heeh. Ublang teh naon? Eta tuh naon sih ngaran teh? Zangol. Oh, jangon. Terus teu. Ceuk. Geus tobat aya nama. Nama tobat geus teu ngajangol. Ayeuna kumaha naonan? Ayeuna mah aing gerembongna. Oce mah jadi germo asal aya pelanggan datang asaan heula. Asal aya pelanggan datang asaan heula. Bagian batur bagian lulus. Bagian lagu teh lapet kan. Meni paribasa ari aya nu kasep teh. Kajian maling mayar. Heeh. Geus pindah mana ge.
dong di aing. Ngadegetan. Ya, duh, alhamdulillahnya. Ieu bakal ieu pun ngalampar, ieu aneh aing mah. Bawa karpet segala. Oh, itu budak itu mah saya sekal dua itu. Geuning. Eta dua aja dihakan kan. Tapi karasa we ngajar. Alah. Ya, ibu serap teh bu panasnya. Kita ka Pak Haji meletikan adalah panon poe gitu. Manya deui panon poe dileutikan. Ayeuna naon teh? Aya panon poe dileutikan. Ka Pak Haji perupa wae. Alhamdulillah ya. Baheula kan orang pernah aya tenar di Amerika. Saha? Aya astronot ka bulan. Astronot ka bulan. Di urang mah antara aneh. Ara aneh. Ara indung urang baheula. Ini Labang geus tas asa rapi make tiung. Ditanya bar ka mana? 7 bulan cenah. 7 bulan eta nya aing ka bulan atuh maksudna. Ye, eta mah tibang ka bulan sakali kuat geuleuh. Indung aing mah kuat tanggal Minggu. Buat 7 bulan. Atas asar memeh maghrib geus balik make naon coba sa. coba eta. Makana nu disakti kitu. Sakti. Aduh alhamdulillah. Dah urang can keluar lagu urang eta. Naon? Lagu Garut. Lagu Garut. Nu kumaha sih? Kumaha sih laguna? Teu nyaho. Ya jigana teh lamun euceun nu nyanyi mah panganten ka hareup dah. Panganten. Nyaho. Ka hareup itu. Sok coba tanya. Ka hareup ka jalan ka ditu. Hareupeun apa? Nyencreng. Panganten nyencreng sebetulnya. Tuh tinggali Pak Hajar geus ningalikeun wae euceun. Mana? Itu. Aduh alam. Tuh tinggali geus ngodok nyokotan kana kantong tinggali. Oh ngodok. Oh lah Pak Hajar. Aing baru nyopot pistol. Udah beladung. Aduh ampun deh. Maka aya Garut. Tuh bisa juga nu bisa we nyanyi. Ya, aing bola juara hiji lomba nyanyi di acara Smackdown. Wah, banyak